Mati-mati penyakit-penyakit. Beda. Sing belum corona bae mati. Betul nggak? Makanya jangan takut mati walaupun ada corona. Dengan corona dan mati itu berbeda judul walaupun ada hubungannya para hadirin sadaya. Ai mati mah sebuah kepastian, tong aneh lagi dodok mati, lagi wingi ngalor ngidul tumpak mobil, esuk-esuk digotong tumpake katil. Lagi wingi gradak grudug tumpak motor, esuk-esuk diriung mujure ngalor ning pengkolan. Malam minggu dahar bubur, esuk-esuk diiring manjing ning kubur. Bener beli? Iya, gitu. Hari maut-maut itu sebuah kepastian teu aneh. Mau tong nyebut aneh ning mati mah. Aneh je. Aneh banget ya kita mah. Beke ngobrol jam 4 je. Jam 5 mati, aneh apa aneh? Oh, sing aneh mah. Iya, wong mati ngobrol ning jombol. Oh, aneh mah eta. Eta cenah be bareng jeung uing cenah eta ngarit di Serang. Balik-balik ge maot. Aneh pisan uing mah. Aneh naon mah teu aneh. Anu aneh mah anu maot ngarit. Tah eta ucrug. Betul enggak? Iya, sebab mau tidak mau kita akan mati semua. Ya kan, sama semua tuh yang hadir. Ya kan? Di satu saat Israel datang mencabut nyawa, tak pernah bilang. Saya lebih bejaan. Sugan aya di Jati 5. Ya, Kang Oman mangke wae lah, poe Ahad. Iya. Terasti mangke bae engke poe Salasa. Aya ya, al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Isbir ala ahwaliha, la mauta illa bil ajal. Di satu saat Israel datang mencabut nyawa, tak pernah bilang. Sakitnya sungguh tidak kepalang, bagai disayat ratusan pedang. Mudah-mudahan anu bahagia, betul. Sebab corona mah moal daek ka jalma anu imunna bagus, daya tahan tubuhnya bagus. Tahu nggak daya tahan tubuh yang paling murah apa? Supaya imunna naik. Naon? Bahagia. Nu penting mah seneng. Sok percaya jelma gering seneng, cager. Jelma sehat pusing, langsung gering. Anu gering dipusing-pusing paeh. Bener teu? Lah percaya sok. Aya tetangga urang tah tukang icalan kacang, kacang taneuh, icalan di Ciasem kan. Miange mah waras kabeh lolonane ku. Barang wis dagangan balik kemudanan lolonane ke. Kedang apa kue sing siji mah cenghar bae, cager bae, anu hiji mah ngajimprak. Pas diteliti-teliti teh memang kasusnya berbeda. Daya imunnya langsung ngedrop nu hiji mah. Naon sababna? Anu hiji mah meunang bati gede. Walaupun kahujanan ge seneng we da boga duit. Jadi cager anu hiji mah geus mah kahujanan katipu. Nah, ya jadi blenger beli. Makanya ayo berbahagialah, amin. Oh, penting seneng ya. Ya mulane kula mah tujuan kan besok beli arep ngaji seperti kan yang ngirim geus beres. Pelajarannya gede tuh lah. Nah, makanya ayo jaga daya tahan tubuhnya yang kuat. Buktinya orang-orang nih, Bu, kenapa ibu pada cager Kang ya, Kang Babinsa? Di sini senang, pada senang arep disenang priwen. Iya, duit oli bae. Oh, bantuan di mana-mana, kehidupan normal biasa. Makanya di kota-kota pusing. Digawe henteu. Sumbangan teu kabagian. Rek balik teu meunang, nya lieur. Iya, hutang loba. Makanya di desa-desa alhamdulillah. Kenapa orang-orang gede tah pada masuk rumah sakit, arep dimasuk rumah sakit yang priwen, bakal wong gede utangnya gede kan? Bener beli? Pokoknya gede, omsetnya mati, jutaan, puluhan juta. Makanya ini nih daya imunnya pada turun, bro. Oh, mulane wis sing waras-waras bae. Amin. Allahumma ya rabbal. Amin. Makanya lamun teu aya kang lebe anu maot ripuh. Ya embu gue kang amilna lamun maot anu bungkus tah. Anu gua ustad kang, dalam kondisi normal teu aya pengaruhna. Dalam kondisi normal teu aya pengaruhna ustad. Sok bulan Ramadan ripuh ustad garering mah. Emang naon pengimaman tarawih mah kudu boga SIM, surat izin mengimami. Gitu aya kasusna sing mantak eta teh. Aya musola baru di saya teh. Eta di pipir sawah anyar penjamaah semangat lamun baru mah. Ustadna teu aya. Jadi manggil jebret. Ustad pokok jeung ustad serep. Gitu, dipasang we jebret gitu tah. Ari teh pas Ramadan para hadirin jamu geus karumpul. Pas karumpul teh pupujian ngadogoan imam. Ari geus lila teh pen nengetan amin. Nengetakan amin jamaah musola yang lain. Pen amin sholat tarawih bisa di Sirian. Lamun aminan geus talarik eta geus ngosong eta teh geus menang saparo. Amin. Eta menang 2 rakaat. Amin. 4 rakaat. Lamun geus amin. Wah, eta teh geus menang saparo. Bari ieu musola baru pupujian keneh bae. Ngeuhna teh eta mireng amin. Hei cenah. Batur siga geus menang saparo. Naon sih aminna mulai beda tah. Urang iraha majuna cenah urang, iraha majuna ieu. Yang engke supir can aya. Cek batur nek emang maneh teu nyaho. Eta imamna cenah ustad ka Bandung, ka Bandung. Nya ai serepna keur batuk. Tah, lu kumaha ieu? Tuh, ripuh nya. Betul teu? Iya ripuh sok. Ripuh ya urang kumaha ya piraku bubar entong cenah kalarasan di rombongan jamaah musola eta teh sok aya anu rajinan lamun ustad pokok ustad serep aya manehna kitu tah. Jadi disompokeun ente we ente cenah kan ente sok lamun teu aya sasa ente cenah ente heula. Ari ngimaman magrib mah kaderan anu kadenge teh 2 rakaat geus bere pukul hujina geus beres. Ieu mah 23. Piraku kulhu karo inna bae mah. Terus aja oli beli ya lamun ngimam tarawih kulhu bae. Gua jelema awam. Iya ya oli beli ya. Kulhu bae ge. Geber wala dolin kulhu. Wala dolin kulhu. Boleh enggak? Boleh enggak? Ya boleh, siapa yang larang? Tapi lamun di al-musabaqah pake kulhu ngalirkeun jagat. Sok leuwih saya praktekeun. Ya kamu Ustaz Warsadi teh. Waladhdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Jamaah keprok we beres ieu. Pokona mah ieu ieu mah supirna eta naon naon luragung ieu ya. Geus pokona gerak cepat. Nya qul hu waladhdallin. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Waladhdallin qul hu deui, waladhdallin qul hu deui. Tadi mah senang lila-lila mulai mikir. Nanyakeun, geus menang sabaraha? Berarti tuh keder beli. Ulama para ulama mah ngapai wal asri alha kumut wal as bisa nengetan ibu-ibu sing pinter nangkatan mah. Begitu waladhdallin mikir mah nyelende bek kieu. Amin bismillahirrahmanirrahim tabbat yada tabat jalan nih. Gitu sok nganggo kulhu bae moal keciri. Betul teu? Barang ieu imam serep pokona teu aya didedetkeun. Menang teh cenah kulhu inna, kulhu inna. Kulhu inna. Kajeuna daripada henteu. Oh, jadi aya imam traweh, imam inna akhirna teh. Tenar di lembur. Imam inna. Jadi waladdallin inna a'tainakal kautsar, waladdallin inna deui, inna deui, ayeuna geger. Oi, ada imam inna. Eta budak leutik nu ngaji, begitu bubar taraweh lewat ke musala eta. Liren deui di dinya teh, geger pating rendeng. Dia dengekeun ye, imam inna ye. Eta imamna teh kadenge, koplok sia teh cenah. Keur imaman, cek aing cenah. Ngaranna lain imam inna, urang ge bisa dak cenah kuliah. Karena kadenge ku budak para hadirin inna, begitu waladdoy, cek budak teh dengekeun ye, inna ye. Aing teh waladdollin qul ya ayyuhal kafir, budakna kaprok balaga cenah. Oper gigi sagala. Sok teh kejungkel cenah. Kadenge deui kieu budak, goblok jeung bisa kece banget. Ngarani kita oper gigi. Barang kuliah kan tabang-tabang. Da bener bae kasingkal Pak. Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidu ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Kira bocah kayak waduh beli. Ya Allah, maka saya titip nih, titip nih. Doakan Ustaz yang umurnya panjang, amin. Allahumma ya Rabbal alamin. Nah ini kenapa saya sampaikan para hadirin, lamun taya para kiai, para ustaz, urang teh moal kieu Kang. Makanya al ulama warasatul anbiya, ulama teh pewaris para nabi. Oleh karenanya malam hari ini sebagai bentuk syukuran urang teh ngayakeun muludan diniatan para hadirin sadaya. Pertama, alhamdulillah urang aya hirup di akhir zaman janten umat Kanjeng Rasul. Urang mahal teh gara-gara kacandak mahal ning Kanjeng Nabi. Betul. Dibanding umat zaman dulu tak aya non beunghar zaman dulu. Di dieu sawah lega 100 hektar can aya nanaonan. Zaman baheula aya namana korun. Sampai hari ini namanya tenar. Betul nggak? Orang paling kaya di jagat raya. Jalma umat Kanjeng Rasul daya tandingan anak mari miskin dibanding korun. Palainter orang ieu moal siga palainter zaman baheula. Pinter-pinter zaman dulu, tenagana bedas-bedas, awakna gede kan? Gede, hebat luar biasa. Tetapi para hadirin umat Kanjeng Rasul dipuji ku Allah, tedah katempelan ka kemuliaanana, keagunganana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya ada nazam Muhammadun basyarun walaysa kal basyari bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al. Kanjeng Rasul teh manusa benten sareng nu sanesna, anjeunna mah permata urang mah batu biasa. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al. Muhammadun basyarun walaysa kal basyari. Kanjeng Rasul teh jalmi tapi sanes jalmi biasa, jalmi anu istimewa disebut di barjanji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Ngan eta tara dibaca tuh lamun marhaban teh. Dilewat we langsung wakana terakhir da buru-buru. Wah, burak berkat. Ya kan? Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Kanjeng Rasul teh paling sampurna rigidna. Makanya sekarang terjadi kan boikot Perancis. Betul? Betul. Ngahina Kanjeng Rasul. Iya, Nabi yang lain boleh digambar, nabi yang lain boleh kalau bisa dipoto, nabi yang lain boleh dikarikatur para hadirin sadaya. Tapi sekali-kali munculkan gambar Kanjeng Rasul di Indonesia tindak pidana. Sekali-kali ngahina Kanjeng Rasul orang lain bukti ayeuna tah boikot. Keluar tah Karawang luarkeun. Resmi eta tah Karawang mah pemerintahanana langsung jebret ngeluarkeun instruksi, bukan swasta, langsung pemerintah. Para hadirin sadaya, sok tingali tah nyebar di mana-mana. Saya tanya konfirmasi, betul nih? Betul. Nyantong konfirmasi dari di kerurut we nya sebagai bentuk protes. Iya, sakit hati kalau Kanjeng Rasul dihinakan para hadirin sadaya. Dan Presiden apa Prancis dipermalukan di depan rakyatnya sendiri hari ini. Betul, Pak. Coba lihat berita tuh. Ada tawanan yang ditawan di Mali para hadirin. Ternyata tawanan itu tersebut Islam padahal dibebaskan hukuman pun dengan duit berapapun. Datang ke bandara terjadi muslimah. Dipermalukan di depan rakyatnya sendiri para hadirin sadaya. Dijaga ku Allah. Kanjeng Rasul teh manusia tetapi naon sababna diproyek ku Allah keberadaannya tikawit Nur Muhammad disimpan di rahim-rahim wanita yang suci sampai di wanci anu lestari ninggal mangsa anu sampurna papasten ti Gusti Allah anu Maha Suci kersa ti Allah anu Maha Kawasa disimpan eta Nur Muhammad teh di rahim wanita pilihan anu dijaga ku Allah katurunanana. Hafizal ilahu karamatan li Muhammadin abaahul amjad saunan li ismih tarakus sifaha falam yusibhum aluhu min adamin wa ila abihi wa ummihi. Mulus keturunanana. Pantes Pak, barang kula pengen dua anak soleh, ladangnya kok ame-ame. Kok ame-ame, belalang kupu-kupu. Kawin can rame, geus pada gendong incu. Bandung lautan api, kota Melendung belum beli laki. Betul nggak? Betul nggak? Zamana zamana zaman sinting, pamuda makena anting, parawan can kawin pada bunting, nini-nini rambutna diri bonding. Hei nenek-nenek pakai rebonding, betul nggak? Ngaku teu? Ya sok, wong punya cucu umur 40. Perempuan sekarang kan 40 udah nenek-nenek. Bukan itu, makanya nenek-nenek Nelly, nenek-nenek lincah. 40 suka ke salon, masih gaya rambut robah-robah. Bulan ini pakai bonding, bulan depannya pakai segi, bulan depannya pakai blow, bulan depannya lagi pakai on, bulan kelima liur. Akhirnya di depan pakai blow, di tukang pakai on, modelnya blow on. Betul nggak? Betul nggak? Tuh para hadirin, Kanjeng Rasul mah dijaga ku Allah. Makanya Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yaqutatun. Bagaikan para hadirin batu mulia anu mahal harga. Nah urang mah batu koral ngal alhamdulillah. Batu koral ge mahal da katempelan barang anu mah mahal. Tak eta lamun urang teu jadi umat Kanjeng teu aya nilaina, teu aya hargana, teu aya naon anu diandalkeun. Beda mahal teh kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Maraneh kabeh umat Muhammad, umat terbaik yang aku kirim ke jagat raya, pedah jadi umat Kanjeng Rasul. Makanya hari ini berbahagia seperti bahagianya jagat raya ketika Nur Muhammad disimpan di rahim ibunya. Begitu Nur Muhammad disimpan di rahim ibunya Sayyidah Aminah, Allah perintah malaikat Jibril, Jibril diwarahkeun ke jagat raya. Nur Muhammad yang aku simpan jutaan tahun di rahim wanita-wanita suci pilihan, sekarang sudah disimpan sama aku di rahim ibunda yang solihah, iya Sayyidah Aminah. Diwarahkeun ke jagat raya supaya pada bunga. Wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dzatiyah Wa saba kullu sabbil li hububi nasimi sabah. Bunga Pak, ombak bergulung-gulung, angin ngagelebug, pokoknya kondisi alam rubah saking naonna, saking bingahna alam wae bingah lahirna Kanjeng Ros nembe disimpen mungkul, nembe simpen salahir, bingah luar biasa, saking bungahna over, ya overacting tabunga. Lamun didina overacting teh ganjen apa ganjen ngerti bu? Ganjen, ganjen lah. Sing biasa beli nganggo ali-ali kah? Cincin ya. Hadir ngaji pakai cincin berlian di Kang Yahya. Iya, hadir ngaji gagaro wae. Eta teh overacting eta teh. Lamun nanya keur teu make gelang rojong mah, rek ka mana? Kieu unggul ya. Rek ka mana? Tapi karena overacting pakai gelangna panjang, rek ka mana? Overacting. Nggak apa-apa Pak overacting dalam hal Maulidur Ros. Buktinya dari upaya overacting saking bungana malam hari ini sukses ku pamuda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lamun teu overacting moal sukses moal. Melempem teh kebahagiaan anak. Makanya ketika berhadapan dengan baginda Rasul kudu overacting, kudu bahagiana muncak. Iya, cintanya melebihi segala-gala, maka hasilnya akan bagus. Ini adalah wujud sebuah cinta. Jadi katilu, naon tujuan muludan teh supaya mahabbah urang ka Rasul terus tumbuh para hadirin. Ieu teh gara-gara cinta pamuda masyarakat. Betul nggak? Sok lamun teu aya cinta maka ka Jati Lima moal marah moal. Tuh masjid alus tah alus sabako. Gara-gara naon coba? Gara-gara cinta. Lamun teu aya cinta para hadirin moal ngawujud moal. Muludan ya teu aya cinta moal. Moal ngawujud. Koordinasi jeung aparatur pemerintah, alhamdulillah, betul nggak? Nah ini ujian cinta sebenarnya. Nah di muludan dibantu henteu, pertanyaan tah. Ini alasan lulu. Betul nggak? Iya, saya diundang di mana tuh? Saya diundang, kalau kondisi aman, nih Babinsa juga nge-backup. Betul nggak? Iya, saya di Karangkendal tuh, Haul Akbar. Betul nggak? Haul Akbar di Gunung Sakti di backup sama Babinsa. Karena kondisinya sudah dipantau aman, cuma jaga protokol kan gitu. Iya, ini nih ujian kita nih, alhamdulillah Jati Lima. Alhamdulillah. Cintanya para hadirin terus. Iya, cinta ini berkaitan dengan cinta yang luar biasa. Sebab apabila timbul cinta, efeknya gede. Betul nggak? Jati Lima teh ya orang gara-gara cinta. Lamun teu cinta mah moal rame kieu, moal. Teh cinta. Jadi sepi we. Gitu. Sebab apa? Dengan cinta anu serem jadi indah. Betul nggak? Naon sababna? Sok astana teh serem. Tapi indah ku budak orang anu bobogohan mah. Bener enggak? Ah, gitu. Dengan cinta bahasa jadi muncrat. Kadang teu dipikir heula. Ya kan, itulah yang dialami oleh siapa? Asy-Syaikh Ja'far Al-Barzanji. Abtadi'ul imla bismiddatil aliyah mustadirran faidan barakati ala ma analhu wa aula. Kenapa bacaan Berjanji sampai hari ini masih eksis? Karena Berjanji ditulis dengan penuh perasaan cinta, makanya karyanya abadi. Pemuda ingin dikenang sama masyarakat, kita semua ingin dikenang oleh orang lain, berbuatlah dengan cinta, maka amalnya akan dikenang sepanjang masa. Bahasa jadi indah. Sok budak ora lamun keur mabok cinta ini munclak, kang yakin bahasanya beli dipikir dingin beli. Adindaku sayang, demi cintaku padamu, lautan luas kan ku seberangi. Entutlah. Waduh, lautan luas kan ku seberangi, darani beli lega. Ngomongnya munclak, lautan luas kan ku seberangi, walungan leutik teh lelah. Leres teu? Eta nu awewe mah nyamber. Oke lah kalau begitu. Kakandaku sayang, aku juga cinta padamu. Demi cintaku padamu, gunung tinggi kakanda kan kudaki pret. Tong.